kan Allah untuk ngelakuin jahat. Kan gitu. Ku bahasa Arabna dina firman Allah aya. Bahasa Arabna aya? Surat Yasin ya aya. Oh. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'sainahum fa hum la yusirun. Eta sarua. Eta mah lamun ngaluarkeun jampe eta mah lamun kondisi urang keur kepepet. Nya. Ieu mah pangalaman uing ye bahnya. Baheula ye. Balik di pondok ceritana teh. Ah, balik di pondok naik bis ye. Naik bis. Duit beak ye. Konektur teh mulai nagihan teh hareup ye. Maju ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu kumaha carana ye. Urang buut duit teu boga. Wah, eta mah dikeluarkeun jampe eta. Wajah lami bae ini aidin sada. Da eta mah diliwat sia mah. Diliwat teh teu ditagih urang. Eta wajah lami bae ini sada ta. Mabur ke kepepet baena seperti orang man motor bodong gitu ieu ah. Oh, kepepet buka duit. Ya ku beli teh kada ngurus baca we liwat-liwat teh. Liwat teh nya. Wa ja'alna jeung ngajadikeun kami mimbaini aidihim di antara jeung di antara jeung di antara atawa antara paningali mana sada penghalang sada teh. Wa min khalfihim jeung ti satukangeun maranehna teh. Zuriat gitu loh mencekar di sana. Ajeng minum sadda min khalfihim sadda. Penghalang ay penghalang seperti aya tembok penghalang, tembok pemisah. Ay penghalang teka deuleun mata anak kitu nya banyak. Jadi sarua jeung sama dengan ilmu halimunan tapi terkapepet doang eta mah. Polisinya nasi, ada orang berada pepet. Kasus, lewat ke polisi, kenapa salin baju diubek di magi orang sewuh? Beda gitu. Apaan lo bana mah pakai jahat aja bang? Nya lo bana pakai jahat. Entong lah alai halimun sokan pakai jahatnya. Ulah hayang, jangan mau guys. Ilmu halimun. Oke deh di surat nontah. Al-Anam, ingon-ingon. Ayat Al-Anam teh ingon-ingon. Nah, seperti contoh nanti dinya ayat 100 tilu. Ya, kata absor. Waktu tiga puluh absoru, wahyu dek absoru, wahyu latih pelobir. Ayat mana nak kumaha? Lamun urang sa'alam dunya dihirup jeung nu diluhur, nah, di kolong langit urang nu hariruk. Mual karaba kupanen jauh panon, mual kadir kupanen jauh panon, jeng mual non, namun carata mual kadanya kuceli, mual ketempo kupanon, mual karaba kulengen. Namun cara singkat nama itu, mentakan ayah bahasa latul guru absyaru wahdak absyaru wahdak tipil khubir. Allah menengali ke urang. Urang mah moal ningali ka anjeunna. Yeah, mun carita mah jeung moal ka deui ku deui. Moal ka raba kuleungeun. Tah macamna kitu. Pangan. Saha nu naha Allah pang. Mana urang teh nyaho anjeun.